Lamun urang geus bisa hilim aya di dieu, ilmu aya di dieu, hikmah aya di dieu, urang lain aya di alam ieu. Lamun urang aya di alam ieu mah kieu bae. Hartina kieu bae teh kumaha? Urang ke Bandung 3 jam, mun teu macet, macet 4 jam, Garut 6 jam, kitu bae kajeun ku kumaha ge. Di alam ieu mah kitu bae. Urang naik pesawat ke Singapura sabaraha jam kana pohoan min ka dieu ka Singapura? Heeh, sajam leuwih saeutik. Aing ka Singapura teu nyaho kaler kidul, berangkat peuting balik peuting. Ka Singapura pernah tapi teu nyaho beurang. Cak batur Singapura rame, cak aing mah henteu, sepi Singapura, teu manggih jelema hiji-hiji acan. Sebab aing mah berangkat ti dieu peuting, zarah ka makam, memeh subuh balik deui, subuh geus aya di Jakarta. Jadi teu nyaho beurang ka Singapura teh. Ngan ulah eleh sumpah doang batur nyaritakeun Singapura, geus aing ge, geus aing ge ka Singapura. Ketika ditanya rame kiai, teu nyaho rame aing mah, sepi Singapura. Lamun urang aya di alam ieu bae mah kieu bae. Singapura sajam setengah, urang ka Mekah 9 jam, urang ka kitu Eropa 18 jam, ke Amerika 18 jam, kitu bae di alam ieu mah. Ketika urang aya ilmu hilim, hikmah jeung makrifat, dibukakeun hijab, fakasyafna anka ghita fabasarukal hadid, blak dibuka ku Gusti Allah. Ulah di alam eta atuh capek. Cok sok kadieu kadieu sup ka alam nu eta disebutna alam malakut. Urang kuari di alam mulki. Lamun urang geus dibukakeun fakasyafna anka gitu, urang asup ka alam malakut, disebut alam malaikat. Di alam malaikat mah, di alam malaikat perbedaanna per hari 50.000 sapoe. Sapoe di ditu di alam malaikat di urang 50.000 tahun. Sakali deui, sapoe di alam malaikat, alam malakut, di alam urang 50.000 tahun. Masya Allah. Ta'rujul malaikat warruhu ilaihi fi kulli yaumin kana miqdaruhu khamsina sana, khamsina alfas sana. Ta'rujul malaikatu, naraek malaikat, waruh berikut malaikat Jibril. Ketika mawa ruh-ruh urang diangsongkeun ka Gusti Allah, ilaihi ka Gusti Allah, fi kulli yaumin unggal poe, miqdaruhu kana miqdaruhu nu aya ukuranana khamsina alfasana, 50 tahun sapoe di alam malaikat, 50.000 tahun di alam urang. Masya Allah, tikelkan ke urang boho hese nu batek kecepatanana luar biasa. Sup ke alam eta, Mekah salengkah, Madinah salengkah, sup ke alam eta, Banten salengkah, sup ke alam eta, hayang ka mana urang? Kangjeng Nabi diasupkeun ke alam nu eta, sakiceup ka Masjidil Aqsa, sakiceup ka Sidratil Muntaha, sakiceup turun, sakiceup ka Masjidil Haram. Kangjeng Nabi na geus nyaho alamat. Kangjeng Nabi teh kapan uswatun hasanah, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir. Kangjeng Nabi teh contoh. Mun Kangjeng Nabi na geus dibere nyaho ka alamat Gusti Allah, kita dibejakeun ka umatna nu penting ilmu hilim, hikmah jeung ma'rifat, bakal akur jeung Kangjeng Nabi. Sok geura ge urang ilmuan golbu urang hiliman geura ge geus dihiliman, dihikmahan jeung dimakrifatan. Wow, fakasyafna anka ghita'ak, buka, fabasarukal yauma hadid, mata urang lain mata nu ieu, mata nu ieu bakal cekas nerowong, lain bae nu ieu Lauhil Mahfuz kadeuleu, kahandap bisa, kaluhur bisa. Kiai, kula mah hayang cara nabe, kumaha carana? Dibere aya aya opat cara, sebab di urang aya opat mata. Nomor kahiji mata kasat, nomor kedua mata perasaan, nomor katilu mata gelbu, keopat mata pagawean. Urus mata eta geura ge. Lamun diurus ku urang mata ieu, diurus ku urang mata kolbu, diurus ku urang mata perasaan, diurus ku urang mata pagawean, urang bakal asup ke alam malaku. Carana kiai sok regepkeun ka dieu supaya orang bisa hali berkabehannya. Peureum plek deulekeun heula, ulah waka peureum, deulekeun peureum ieu kakarak mata kasat. Kuari Allahu Allahu Allah na asupkeun ka irung. Hu tarik Allah keluar, irung kudu dileuleut ku mata perasaan. Allah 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 naik, awas ya, bisa hali berkabeh ya. Tenang lah, iya kan pelajaran hiber supaya haliber. Geus beres peureum ieu hu Allahna di irung, kuari asupkeun ka kolbu, ulah napas. Hep. Sabaraha lila kiai? Sekitar setengah jam. Tuh kan. Ulah napas ya, isuk hiber ka kuburan. Pangheulana di kubur sekda. Oh, atuh hayang belajar kos kitu kudu teu meunang sambarangan. Kudu tapa heula tina dahar tina nginum sabaraha poe, tapa heula mata ulah pake dedelean, tapa heula ceuli, sebab ieulah mata, ieulah lawang-lawang anu bakal ngarusak. Dek dikasorgakeun berarti lawang neraka na kudu ditutup. Mata ditutup lawang neraka na, ceuli tutup lawang neraka na, irung tutup pinaraka na, sungut tutup neraka na, supaya muka lawang sorga na. Berarti kan kudu dibimbing. Zikirna teu sembarangan zikir. Kakarak bisa. Ieu maksudna naon kiai ngomong kitu? Ternyata Kangjeng bisa hiber, urang ge mun endek hiber bisa. Kiai kula hayang jasa hiber, hayu. Endek ka imah kiai, ayo mau sapi sia ka imah aing. Sapi hiber kege ajeun ku kumaha. Ah. Lamun urang geus hiber, geus hiber di luhur kan ngeunaheun. Pleng. Aja urang di luhur kan ngalamun aing ka mana. Kulantaran kebal teuing ngalamun ragag. Aju ragagna ka laut. Teu kacaritakeun. Ieu sakadar nyaritakeun. Ternyata aya petunjuk-petunjuk cara Kangjeng Nabi. Lamun Kangjeng Nabi dibere buruk, buruk eta kan bahasana, bahasa Kangjeng Nabi. Lamun dimodif ku ahli tasawuf, ahli thariqah, buruk tina barkun, barkun teh hartina kilat. Berarti sakiceup sarua Kangjeng ge, ngan Kangjeng lamun ngomong kos kitu, ieu kan dek diabadikeun dina Al-Qur'an. Geus lain di sorga bae urang boga kendaraan buruk, jakuari ge urang boga, jakuari ge urang bisa. Jalain Kangjeng Nabi bae nu naik buruk, Kangjeng Nabi Ibrahim pernah naik buruk, Kangjeng Nabi Musa pernah naik buruk. Pernah hampir nabi-nabi nu sejen lantaran wau jeung Gusti Allah, pernah mi'raj ka Gusti Allah, geus naraek buruk. Atuh lain para nabi, para wali ge geus naraek buruk. Hi, atuh buruk teh kilat. Masya Allah kari. Nah, urang teh kudu pinter sebab lamun bodoh bae mah hese. Carita jelema bodoh, beuh, bahaya. Aya jelema naik pesawat deuk ka Mekah. Bodoh ya jelema bodoh ya. Kan di pesawat teh di hareup mah kelas bisnis. Kula ye pernah naik pesawat kelas bisnis. Horenganan tersiksa. Di kelas bisnis teh kudu make bahasa Inggris bae. Ai di kelas ekonomi mah urang teh waktu disuguhan disuguhan, waktu henteu henteu. Di kelas bisnis mah jam sabaraha bae urang hayang cai teh, kopi teh, roti teh dan sebab bebas di kelas bisnis mah ngan bahasana Inggris. Ai kula bisana ngan yes jeung no. Sakitu doang, tungtungna mah aing tersiksa. Senang tersiksa na atuh teu bisa pan ngomongna. Lah dihenteu-henteukeun bae. Ngan kulantaran lapar, lapar, ya nurutan batur. Toel. Nyana ngomong. Nyana ngomong make bahasa Inggris. Ku kula dibejakeun. Maksudna aing hayang kos kitu tah. Nyana seuri we, yes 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 yes. Benar, datang aya nu nyana mah gede, nu aing leutik. Ya, leutik amat sih. Asana teu seubeuh, bener mah teu seubeuh. Ieu kan urang hayang nambah ngomong nanaon. Geus beak pan tadi hanjakal dibeakeun. Lamun aya mah kitu setengah, Noel, kos kieu deui gitu kan ngeunah. Ieu geus beak. Hese, tersiksa aing. Bisnis. Nah iya ya bisnis. Nah aya urang Banten, urang Banten. Pan urang Banten mah karampungan min. Karampungan urang Banten. Jeung kumaha aing bae urang Banten mah tanya sekda ge. Naik kapal dek ka Mekah. Begitu naik kapal neuleuh di kelas bisnis burung lalega, nyana diuk di dinya. Tere bae. Pramugari, pramugari geus ngomong, "Bapak, bapak mah kursinya bukan di sini, ini nomornya di belakang." Wah, sarua mayar. Bisa. Atuh baduy. Bisa. Pramugari, pramugari geus seseleh melalui pramugara. Cek pramugara, "Pak, mohon maaf. Ini kelas bisnis, Bapak kelasnya ini di belakang." "Yuk saya antar." "Wah, sia naonan. Mayar aing ge sarua." Naon-naon dia. Enggak, saya pilot turun, pilot. Pilot turun. Turun tangan pilot. Cek pilot, tidak akan diberangkatkan kapal ini sebab penumpangnya ini di kursi ini. Ini kelas bisnis. Bapak mohon maaf ya, supaya kita berangkat ini ke belakang. Ya sia, kos aing teu mayar bae. Boloon sia. Bisa berangkat bae geus. Ayo geus. Sarua. Wah, cek pilot kakarak manggih kos kieu. Gas. Urang berangkat bae geus. Berangkat ngan pilot mohon. Coba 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 aya kiai eueuh di dieu ya. Maksudnya coba pangdoaankeun supaya mundur. Aya, geus langsung ka luhur. Eta bosnya bos anu di kursi bisnis, nangtung bae nya mah pan gengsi dekat tukang. Gengsi nya bureut teh kos mamin gitu tah. Kieu pengen ieu kursi aing ieu. Barang di dieu waduh Banten ieu pan. Ari marah pan nya mah golok pan. Ka Mekah mau golok pan. Kiai turun tangan, ngaharewas. Hah? Mundur ke tukang, bener. Ya bos naik di bisnis. Diukna turun. Eta kabeh heran. Ku pramugari teu nurut, ku pramugara teu nurut, ku pilot ge teu nurut, tapi ku kiai nurut. Nah, dek nanya bae ka kiai, hampura kiai, eta sih bisa nurut kitu kumaha diharewas? Gampang. Kumaha? Kieu ngaharewasna. Bapak dek ka mana? Dek ka Mekah. Hampura. Mun dek ka Mekah mah korsina di tukang, nu di dieu mah ka Mesir. Bapak ieu ka Mesir di dieu bae. Oh, aing atuh ka Mesir cek cenah. Turun ya ke tukang. Eta bodoh teh dibawa kos kitu eta. Sakapal ge cek waduh aing aturan ka Mesir cek. Ta eta bodoh, eueuh ilmuwan di dieuna. Hese atuh ilmuwan maka jeung kumaha ge. Barang datang teh ka Jidah, cenah ka Mesir. Jam Mekah Mekah keneh. Pilot hampir dibunuh ku nyana. Goblok cenah sia. Jak ka Mekah kabeh. Eta baduy. Eueuh ilmuwan mah hese atuh kajen ku kumaha ge. Endek ka Allah kudu aya ilmuwan. Sarua birokrasi ge urang dek ngadirikeun perusahaan lamun urang eueuh ilmuwan atuh kandas. Kandas kajen ku kumaha ge. Urang dek ka Allah eueuh ilmuwan atuh salah kajen ku kumaha ge. Tetep bae kudu make ilmu. Okos Ki Junaidil Baghdadi, Ki Junaidil Baghdadi ngayakeun pengajian, lambat laun ribuan. Begitu ribuan, gubernur-gubernur raja milu ngaji. Begitu milu ngaji, langsung kan gubernur, gubernur nawaran ka Ki Junaid. Yai, kula geus jadi murid kiai. Ya, alhamdulillah. Kulantaran kula kula ieu gubernur di dieu, kula kan jadi murid kiai, maka kula endek menawarkan jasa. Butuh naon kiai? Bantuan ti kula keur meujeuhna ngajabat. Ki Junaid Baghdadi mah tungkul we kieu. barang tanggah teh. Kula mah kieu bae, Bapak Gubernur harap supaya libur ngajina ulah ngaji. Kaget gubernur. Mama, ai kitu kasinggung ku bahasa henteu. Ai kitu keheul ka kula henteu. Kula mah ngajak ka Allah, henteu kasinggung teu keheul. Tapi kok kula titah ulah ngaji? Ulah bae heulanan lah. Henteu, kula mah hayang jelas jasa ulah ngaji kumaha ieu maksudna ulah ngaji. Sebab Bapak Gubernur ngarobahkeun hate kaula. Kamari ieu kula ngaji lillahi ta'ala, ngajak manusia dek diajak ka Allah, resep teu resep pokona dek di ka Allah keun. Kasinggung teu kasinggung dek di ka Allah keun. Urusan kasinggung jeung teu resep urusan pribadi. Tapi ketika gubernur nawaran ngagelok hate kaula, ketika ditawaran kubur gubernur hayang naon jeung kebutuhan naon, maraka cabang hate kula hayang ngabangun ieu, hayang ngabangun itu. Waduh, cak kula lamun aing ieu diteruskeun ngaji gubernur di hadapan aing, aing anu cilakana. Batur mah datang ka kos kitu ngaji. Ku sebab naon aya ilmuwan. Coba tawaran ka Ki Pudoli. Cak Ki Pudoli atuh aing mah teu kudu ditawaran, proposal geus ka ditu. Tuh. Ieu tah wali mah kos kitu. Aya nu nawaran, robah hate aing, cilaka aing. Kamari aing ngajak ka Allah, kuari berarti aing geus hayang ka sia, hayang ngahormat aing ka sia, kajeun teu diajian ku sia aing mah daripada cilaka aing di akhirat. Wali. Aya naonan? Ilmu, hilim, hikmah jeung marifat. Masya Allah. Aing teu bisa hiber gara-gara gubernur ngaji. Aing teu bisa hiber gara-gara raja ngaji. Daripada aing teu bisa hiber kajeun teu ngaji gubernur ka aing. Jeung teuing aing mah. Urusan ka neraka jana. Bo kejem amat. Gitulah para wali Allah. Masya Allah karim. Nah, iyalah urang lamun nyaritakeun tentang asup ka alam eta, duh indah jasa. Kangjeng sakicep sebab lain di alam mulki, aya di alam malakut. Ketika Kangjeng naik ka langit kahiji, kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Adam, naik ka langit kadua, kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Yahya Isa, naik ka langit katilu, kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Yusuf, naik ka langit kaopat, kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Idris, naik ka langit kalima Kangjeng Nabi Harun, naik ka langit kagenep kapanggih jeung Kangjeng Nabi Musa, naik ka langit katujuh kapanggihlah jeung Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis salam. Nu mantak ternyata langit geus bae ku ahli tafsir wabeh di tafsiran ternyata langit renggang antara langit kahiji jeung langit kadua, langit kadua jeung langit katilu, sebab Kangjeng kapanggih jeung para nabi di langit-langit tertentu. Ya Allah ya Rabb. Tah urang kuari, urang kuari Wesul Kurni ketika Kangjeng Nabi Mi'raj aya nu keur ayun-ayunan di handapeun aras. Naros Kangjeng Nabi ka malaikat Jibril, Jibril aya teh saha nu ayun-ayunan? Umat anjeun Muhammad. Uduh, saha ngaranna? Uwaisul Qurni. Beuh. Keur naon eta di dinya? Istirahat nya nama di dinya teh. Nikmat jasa istirahat ayun-ayunan di handapeun aras. Ya Allah. Ki Pudoli istirahat di Citra. Ki Wahab istirahat di Puri. Haji Pendi mah geus lain di Puri jeung lain di Citra deui nya mah. Nyana mah geus lain deui di Keramat Tunggak nya mah. Ngan geus eueuh kuari Keramat Tunggak. Istirahat teh ya Allah ya Rabb. Masya Allah karim wali Allah. Ieu istirahat di hadapan aras. Gideg Kangjeng Nabi eta hamba Allah dicaritakeun ku Kangjeng Nabi lamun geus aya di alam eta alam malakut komo lamun geus aya di alam jabarut geus hese nyaritakeun ada. Kangjeng dianter ku malaikat Jibril datang ke alam malakut. Ketika dek ke alam jabarut malaikat Jibril teu sanggupeun dititah milu, ayo Jibril tadi babarengan teu bisa lain wilayah. Emang lah aya wilayah, wilayah wilayah kula mah alam malakut. Ketika naik ke alam jabarut lain wilayah kula henteu saeutik. Oh Muhammad, lamun kaula naik ke alam jabarut geseng awak kaula. Beuh horenganan aya wilayah-wilayahna. Sekda di Tangerang ka Bogor mah nya ge sarua bae hansip. Atuh di dieu nya ada sekda ge. Jadi sawilayah sawilayah atuh kabeh ge. Nah, malaikat Jibril teu sanggupeun ke alam jabarut, tapi Kangjeng Nabi menaik ke alam jabarut. Masya Allah wusul ilallah. Kesimpulanana ternyata horenganan perjalanan Kangjeng Nabi diawali ti Masjidil Haram teh peuting. Hartina peuting teh apa poek, berarti urang berangkat di alam anu poek neangan cacaang. Ketika urang ti alam anu poek neangan cacaang teh kudu make ilmu hilim, hikmah jeung ma'rifat. Nu bisa nendenan ilmu eta adalah hanya guru mursyid wali Allah. Teu bisa sembarangan guru. Maka urang dititah wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Ti peuting kudu hudang, sebab ti peuting adalah lambang poek. Ketika Kangjeng Nabi diberangkatkan ti peuting lain ti beurang, ieu hiji ibroh, hiji contoh bahwa hamba nage ketika endek usul ilallah ulah sare ti peuting. Eueuh hiji waliullah nu peutingna sare moal aya. Nu mantak Kabib Rozak mah asal jam 3 bae SMS. Cihuy. Asal jam 3 jam 2 nyeneng SMS. Kula mah kajen teuing teu boga HP tapi nyaho. Horenganan lain tas zikir, tas sosonoan. Tas sosonoan jeung pamajikanna ngaroko bae. Cihuy. Huhuy. Atuh tah mau mal wusul-wusul tah mah. Paling ya wusul kadinya. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Lamun jelema geus dibere daek tahajud, tidak terkecuali mungkin pejabat, mungkin pedagang, petani, komo santri, kiai, ustad, mantap jasa. Sebab nyana keur berangkat di tengah keheningan malam, poek buta rata, lambang popoek hayang menta cacaan. Sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun akan terasa gerak. Hudang peuting teh bakal manggih kanikmatan. Jam 2 setengah 3 urang hudang batur sarare bakal kapanggih jeung sesuatu. Pasti jasa. Sabulan, 2 bulan macan kapanggih, tapi satahun mah mungkin kapanggih. Hujan rada ngerecek, eueuh nu liwat. Kemudian suara hening, Masya Allah, urang na hudang pasti baki papanggihan. Teu kebel aya sesengitan, sengit. Sada sengit ya naon ya ya. Bener bae nu sok tahajud bahorenganan sok papanggihan. Paingan cak kiai seng. Beki ngambreng bae teh sengit, sengit. Beki ngambreng, mantap jasa ya, mantap asana malaikat jasa malaikat. Barang bentak pocong. Pocong orang nyatu jeung pocong. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tetap kudu dieusian ku ilmu. Sebab lamun bodoh dongeng hiji deui. Terakhir nu bodoh ye, nu bodoh. Aya jelema bodoh. Bodoh ieu mah. Hese ka nu bodoh mah hese bae. Heueuh heueuhan ge ente kunaon betah mau bodoh atuh. Ieu mah bodoh. Tapi nyana wiridan bae. Wiridanana menang di buku lain menang di kiai. Di wirid bae kudu. Geus aya 40 poe wiridan, tanggal malam 14 nyana keluar. Begitu keluar lewat ka sumur. Di deuleu sumur nyana gideg. Wah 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 wah. Bulan ragag ka sumur. Cilaka. Waduh, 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 waduh. Iya kan kudu disalametkeun cek nya. Lamun bulan teh disalametkeun, ieu cilaka bahaya kajian kumaha ge. Sebab can orang ngadenge bulan raga ka subur ka karakuari. Gegeraan bae nyana tong ka imah, ketrok palawang. Cak pamajikan aya naon ka? Bulan raga ka sumur. Coba ka dieu tambang, tambang, tambang. Nu bener ka? Heuh. Nyana nyokot tambang panjang. Terus tungtungna digagaetan gitu tah. Dibawa ku nyana ka sumur. Pamajikan milu. Mana kak? Tuh, jija bener. Cak pamajikan aja, heuh teh bulan. Masya Allah, cak nya eta bulan ragag. Aju ku kakak digaet cak nya. Digaet ku nyana. Oh, tambang dikahandapkeun. Kebeneran nyangkut di jero. Nyangkut. Tuh, berat cak nya. Aduh, kak, mangkaning bulan mah gede cenah. Heueuh. Eta berat eta berat. Ayo kuduaan atuh, kuduaan jeung pamajikan. Wah. Satu, dua, oh, butuh kudu. Bro, berateun, berat. Wah, nyangkut dina naon meureun, dina batu ka jeung kumaha ge. Kulantaran kakebelan beunang kuduaan. Wah, nyana nangkarak. Masya Allah, barang dulu ka luhur. Heh, weh alhamdulillah. Weh kaluhur. Bener alhamdulillah berhasil urang berhasil. Blon teh coba eta. Ai si bodoh kajian ku ge tetep bae, bodoh bae. Atuh nyana sasalaman jeung pamajikanana. Bu, kakak hadena aya kakak. Lamun eueuh kakak atuh bulan terus-terusan di sumur. Atuh kakak teh ya cak nyana pan kakak mah sekda. Aduh, teu bareres. Nah, ieu ilmu nu penting. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang nyaritakeun tentang perjalanan Kangjeng Nabi indah. Sebab naon? Urangna cinta ka Kangjeng Nabi, iman ka Kangjeng Nabi. Kajeun kumaha ge moal anggeus-anggeus sebab tama diabadikeun ku cinta, moal beak urang nyaritakeun Kangjeng Nabi. Andai kata tatangkalan dijadikeun pena, laut dijadikeun mangsi, jang nyipatan Kangjeng Nabi moal beak. Boro-boro nyipatan Kangjeng Nabi, nyipatan kabogoh urang ge sarwiti teh anggeus-anggeus. Urang nyeun surat jang sarwiti teu beak-beak. Masya Allah, kutulis sepucuk surat ini di keheningan malam. Setelah kutulis akan kukirimkan surat ini ke pangkuan. Niscaya surat ini akan berlayang. Berlayang surat ini tak bersayap, berjalan tak berkaki. Jurig dah aja. Pokoknya moal beak. Jadi kuku. Itulah para jamaah inti daripada perjalanan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh dijemput titah ka Gusti, tapi ulah ditekadkan bahwa Gusti di luhur. Ieu mah keur carita bahwa Kangjeng teh wusul ilallah. Wusul ilallah madek di mana bae. Kangjeng Nabi Musa di Gunung Tursina, Kangjeng Nabi Ibrahim di jero seuneu, Kangjeng Nabi kitu Yusuf di jero sumur dan lain-lain sebagainya. Nah, Kangjeng Nabi dibere oleh-oleh ku Gusti Allah Muhammad, yeh oleh-olehna salat. Maksudna tina 50 nu geus kamari caritakeun perkecil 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 jadi dah 5. Maksudna ieu salat teh paranti wusul ka kaula cek Gusti Allah. Maneh geus nyaho alamat bejakeun ka umat maneh ketika umat maneh hayang ka kaula, yeh salat nu mantak as-salatu mi'rajul mukminin. Salat adalah naikna munggahna mukminin. Ketika urang hayang ke Allah make praktek wudu teu meunang sambarangan, teu wudu teu bisa. Wuduna make cara khusus. Setelah wudu malah aya wudu zahir, aya wudu batin. Langsung urang menghadap ka Baitullah. Mun di urang di dieu ngiblat kulon. Mantepkeun hate, kosongkeun segala rupa, ulah aya di jero hate. Jabatan tunda heula di luareun urang. Kemudian kitu naon ngaranna pangkat tunda di luareun urang, harta tunda di luareun urang, sakabeh kegiatan tunda di luareun urang, sebab urang endek menghadap ka Malikal Mulki anu tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudzillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Seakan eueuh nanaon iwal ti Gusti Allah. Mulai urang usolli Allahu Akbar. Ketika nyaritakeun Allah di dieu di jero ieu buleud eueuh anu aya ngan sakadar Allah. Keagungan nanaon eleh ku keagungan Allah, ayana sagala rupa eleh ku ayana Allah. Kakarak urang bisa mi'raj ka Gusti Allah. Masya Allah karim. Tinggal insya Allah carana supaya urang hadir jeung Gusti Allah kumaha. Insya Allah kemun panjang umur mi'raj hari. Carana kumaha? Nah, supaya Allah aya di dieu teh kumaha carana? Aya cara. Sebab awak urang teh sebagai gambaran kendaraan. Isuk pagi tuh ketika roh keluar maja awak urang mah dipiceun ka leuweung teu saha teu saha. Cenah bapak urang nu ku urang dicintai, eueuh rohan mah kaleuweungkeun. Cenah ieu teh raja urang dikaleuweungkeun bae. Cenah ieu kakasih urang dikaleuweungkeun bae. Komo musuh mah hirup kana ge kaleuweung bae habek. Kabeh kaleuweung. Aya roh, maka supaya hadir roh nu suci, sebab supaya kapanggih jeung nu maha suci, roh urang suci ndek berhadapan jeung nu maha suci. Carana kumaha? Aya di kolbu urang, koncina aya di kolbu urang, tinggal carana praktekna insyaallah Allah, iraha waktu urang bahas supaya urang mantep menghadap ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu jelas oleh-oleh Kangjeng Nabi geus teu asing deui. Salat salila urang hirup sing hade ulah dileungitkeun, ulah ditinggalkeun. Salat satungtung normal di diri urang, akal urang, urang laksanakeun salat, sebab salat adalah jang paranti ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang ngadoa mudah-mudahan urang kabehan dikuatkeun iman, dicintakeun ka Gusti Allah urang supaya cinta ka Gusti Allah, cinta ka Kangjeng Nabi urang supaya urang di akhirat urang babarengan jeung Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha tadi urang berangkat tina popoek supaya menang cacaang, urang kuari neangan cacaang, urang terapkeun cacaang ala kadar saperak dua perak di masjid yuk. Urang babarengan maca sholawat jang neangan cacaang supaya urang dibawa ku cacaang masjid. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ilahi salimil umma mina afati wan niqma wa min hami wa min umma bi alil badri ya Allah, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah, ilahi salimil umma minal afati wan niqma wa min hammi wa min umma bi alil badri ya Allah, salatullah. tawassalna bi bismillah wa bi hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi alil badri ya Allah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana, terutama ka Papa Sekda nu mantak kukula diwanian lantaran nyana geus daftar tadi di imah kula bahwa nyana deuk siap bareng jeung Pak Camat untuk mengikuti pengajian mingguan. Maka urang doakeun mudah-mudahan panjang umur, selama ngajabatna mudah-mudahan diberi jujur jeung adil, setelah nyana ngajabat mudah-mudahan bisa mantep ibadah ka Gusti Allah, bisa menyatu babarengan jeung urang khususna anjeunna umumna sadayana. Urang ngadoa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Allahumma ya syahidan ghaira ghaibin wa ya qariban ghaira ba'idin wa ya ghaliban ghaira maghlubin ij'al min amrina ya Allah faraja wa makhraja ya sariqal mustasrikhin wa ya ghawsal mustaghithin innaka ta'lamu makanana wa ta'lamu halana wa la yakhfa 'alaika syai'un min umurina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.